Kuncina mah. Oh, berarti Mang kebaikan keur hirup teh engke sampereun jaga. Nah, eta. Bener teh? Ya bener, coba. Contohna? Jadi contohna kieu. Boro-boro jaga cenah nya. Memang aing jaga mah jaga. Lain paeh kade ieu. Sabab kieu. Aing cuman tutulungnya ka jelema daharu naon bae lain ieu lain. Lain gong ku sorangan lah. Nah, ayeuna di dieu teu pugu-pugu aing dibere suluh saimaheun sok. Rezeki naon lamun meuli 10 juta moal dibikeun. Tah ku di dinya tah rezeki nu saeutik-saeutik tadina. Tah eta teh disebut jeung jaga teh lain jung ke paeh da moal kapanggih paeh mah nyao. Tah kadang-kadang kieu deui. Sok ayeuna nya keur hirupna sok daek bura bere. Lamun ayeuna pelit si jelema teh tara bura bere ka tetangga ka baturan sok modar. Ibaratna sok aya anu di anu kasurupan jelema cenah kami mah da tara diberehakan masih loba batur oge cenah ai si itu mah dibere cek nu paeh cek almarhum tah nya kitu da henteu nyaho nya rek percaya erek henteu kasih dukun kan kitu. Tah eta mah nu benerna ieu mah heureuyna nya. Contohna ieu bapana Jaya pan tukang non ngadenan Nya naon bae servis lah. Tah berarti ka di akhirat teh berarti di servis. Ya. Hah? Ya tah di servis. Jadi tutulung kieu anu kitu mah. Di servis. Tutulungna. Sarua ngadean TV engke ge di ditu teh TV kulkas sarua. Berarti di servis nya. Jadi ya ayeuna lamun tukangnya trum kumaha Mang di akhiratna? Di setrum bae hayo Mang. Tukang macul kumaha yeuh? Hayo dipacul. Ai tukang nyetrum mah jadi eta teh purah ngahianat. Nya si setrum bae. Ya tukang nyetrum mah. Di setrum bae. Tah ieu tukang kacamata. Eueuh. Nya di ada kacamata. Berarti tukang ngurut Mang, aing diurutan mah berarti di akhirat Mang. Nya can. Tangkap peot lah kan. Sekarang mah urutan bae Mang. Ya ada. Bukan foto. Mangkat di baju. Oh coba di baju, coba enggak ditemong mah jalengkat. Pernah aing teh ngimpi. Ngimpi teh juga heueuh kan. Tah sok ti dinya bae geus. Jalan ya jalanan. Sorotol naon? Surutol. Sorotol mustaqim. Toh ngabring jelema teh mang. Ngabring tadi mah ngimpi ber aing mah. Sok dasar wa bae di dinya. Ngimpi. Keur iring-iringan kuda renggong. Ngimpi tah. Di ditu teh dicegat nu marake jubah bodas. Heeh. Tamane di apkir tah lain nan apkir eta teh ngambang di cai Mang. Saha teh? Jalan eta teh dan cai teh ngambang. Heeh. Eueuh nan pamagehna teh di handap teh eueuh. Tapi jelema lalumpong ngabring. Da eta mah jelema ngaleut teh Mang nya di baratotan Mang ka handap. Ku saha teh? Oh kudu make jarubah teh. Heeh. Anu kapang.